Para mitra sadaya Wilujeng Tepang Dangu Deui Seremban Jaya, sapara kanca di channel YouTube Berawargi anu memang ngangkat dongeng-dongeng Mang Jaya. Dongeng nuju dihancar ku Mang Jaya ayeuna teh nyaeta saur karuhun, ieu dongeng karya Watatang. Atuh para mitra sadaya, tokoh enggal muncul nyaeta nu namina Sagara anu kantos dididik ku Eyang Jayagiri itu para wargi. Sahaya Sagara adanya. Kumaha saterasna celenya? Mangga urang sami-sami Bandungan masih kene panjang para mitra ya dongeng. Atuh ayeuna teh teu karaos mincak bagian ka 33 para wargi sadaya. Lah, bagian ka 33 nya sabada kamari namatkeun bagian ka 32. Atuh Mang Jaya ngaturkeun nuhun terutami ka mitra nu parantos Noel subscribe sareng locengna anu teu acan ditawel bae para mitra pon kitu deui like-na komenna pon kitu deui hatur nuhun sareng salajengna oge para wargi nyaeta tinu hal anu aya patula patali sareng ngabagikeun. Mang Jaya ngaturkeun nuhun manganyangakeun para mitra saur karuhun karangan Watatang dina bagian ka 33. Para wargi anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta saur karuhun. Ieu dongeng karangan Watatang ayeuna teh nincak bagian ka 33. Para mitra kaum dangu mangga urang teraskeun hanca dongengna nyaeta ka warung Maoneng ka sumpingan hiji jalmi nu katelah si Odoy teh anyama mangga urang teraskeun. Sanggeus kacaangan ku lampu tempel katingali beungeut eta lalaki meni kanyos siga tasudang gering. Awak rang kebong pakaian geus teu puguh rupa sajawa rarawek teh karucol. Harita ku sagara ditanya. Bener Andika urang Gunung Kaledong? Leres bapak, emal Odoy alias si Dodol. Bari sirah melenguk katur ngadeg-deg siga nu tiris. Moanya kumis geus teh krem kitu nyebut bapak kasahanapeun sakuluna mah. Segala si Ujang ka anjeun nyebut bapak. Cek Maoneng ngageunggeureuhkeun. Rek naon anjeun cempego di ponok imah? Rek ngadodohonyok dia cokoteun. Cek Sagara boga timuru eta jalma teh bangsat. Aduh, abunten bapak Asep. Aduh, ampun para lundeng mang. Sanes bade ngalampahkeun jahat. Sanes bade barang paling mung mang teh katalangsara, maksad teh bade ngiring-ngiring ku kue di payun. Cun jalaran tos dekiat gunung se, suku tos nugi kabarar kiek Asep aduh kalayan. Tos ayah kena lima dinten, temenak nada pisan. Halah, musabiran kau ngapil muran teh nu masih hancai atah-atah acan. Pemi percanten mamang teh, ngejati sarakan parantos ayah walasna tahun Asep. Temal Odoy ku ayeuna nyarita nama kejeng carindak-dak. Cobinya ipunten pangasihan gencai helalah bios di istis oge. Cek Sagara tetegaun ningali warugah kitu mah. Cag nyimimin kana cangkir seng leutik tuluy nyicikeun cai enteh mun geus tiis dina teko. Yeung nginum heula atuh. Cek nyimimin ngasongkeun cangkir teu hararese Odoy nampanan tuluy nginum ni bangunuhanaan. Aduh, hatur nuhun nyimas, hatur nuhun. Odoy nganuhunkeun kalawan cangkir dituna. Geus mangi dahar acan? Maoneng nanya. Meuwi parantos lima dinten teu manakna da pisan ibu. Bener anjeun can mangi dahar. Leres Asep teh wan tuli sumpah. Teu kararaban sangu saremeh-remeh acan. Temal Odoy. Memang sabenerna dina sakitu poe teu dahar pisan. Musapir oge manehna teh eueuh nu mere. Pangmerekeun sangu ka dinya Nyai jeung naon we nu aya? Cek Maoneng. Teu hararese nyimimin ngalaan sangu kana piring seng ditumpangan dengan goreng mujair jeung kurupuk dua siki. Ya dahar lah tuh arinya mah anjeun can mangi dahar pisan. Nyimimin ngasongkeun sangu bener-bener si Odoy laparna teh. Da eta we ari ka diasongan ari celebak dahar meni bebelewekan bangunu lapar pisan.
sajeroning si Odoy keur dahar teh nyimimin jeung maoneng indungna katutuana rating palencrong nyaksian nu keur dahar. Regot si Odoy nginum heula siga nu kabuhulan, celebak cedahar deui tapi kasenepi ka sangu sapiring mentung teh meni beresi. Tetela si Odoy lapar tur geus lila teu mangi dahar. Alhamdulillahirabbil alamin. Nuhun ibu, nuhun Asep Nimas Asep, nuhun aduh ditampi lahir batin dunia akhirat kena kasayan ti sadayana. Muga-muga Gusti Allah maparin rahmat sareng karunia ka sadayana. Kalawan mugi aya anu males kana kasayan ti sadayana. Cek si Odoy make ngucapkeun hamdalah sagala rupa kalawan nganuhunkeun ka pribumi. Atuh sagara ku ngadenge si Odoy ngucapkeun hamdalah make timbul watir. Tur percaya yen eta jalma kasebut jalma bener, nu hartina teu boga itikad jahat. Itikad nu nyimpang tina dasar agama jeung dari agama. Ret si Odoy ngareret kasagara kalawan pokna deui, malah ku ayeuna mah make jeung nyolongkrong ngajak sasalaman. Asep sakali deui mang teh nyuhunkeun diapunten we, kalayan nuhunkeun kana kasayan Asep. Sawangsuna kuring ge kudu dihampura ku Mang. Rumasa tadi kuring ngalisankeun basa kasar kalawan nekuk punuk. Samalah lamun emang teu kaburu ngarangahkeun leungeun mah duka teuing kumaha jadina. Sabab tadi kuring geus habek-habekeun rek ngababuk ge kuy awieuh. Da sugan teh atuh rek ngalampahkeun teu bener taun rek goreng mengkasarna mah rek ngarampok babadog. Aduh Asep, geus mangakon-akon atuh tapi hoyong kapian ku sadayana sun tibadan manggaduh kalakuan nu nyimpang tina dasar agama sareng dari agama malah suka keneh maragat ke nyawa sorangan. Pati-pati emang temenak pisan nada oge mali upami saya disanggemkeun kalayan sadayana percanten makana iman emang. Saya tosna emang satu tahun ngejati sarakan teh sasa teu suka lahir batin ngahiji sareng jalmi jahat jalmi nu biadab dugi ka emang ngalaman leuweungan atuh Asep nyaeta ku teu suka-suka na dicanakeun jalan nu baris dibeneun ku Gusti Allah. Oh, lamun kitu mah nya teh komplotan jelma jahat meureun nya. Kapungkur Asep, kapungkur sakitu walas taun nu kalangkung. Rumaos emang ngahiji sareng jalmi nu teuleres. Mun disebut jalmi jahat hea mung ti harita malah duwi ka ayeuna mang teh. Tos teu ngahiji deui meuli mang teh ngejati rerencangan. Dan nya teh ku teu tegat hea ari mang kudu nganiaya sasama umat Gusti mah kitu. Ari margana mangejate ngantunkeun rerencangan teh wire kunu janten pimpinan kedah nyiksa saurang istri kumang teu digugu nya disiksana kuping ye pimpinan mang duge kareksak salirana tos kitu eta istri ku keung nyiksa teh tos teu wala kaya teras dipateni harita kene ngawitan pamegetna heula dikaniaya heuleut tua tilu dinten teras istrina mangkering eta istri kagungan murang kali alit kene. Atuh enyingna mangejat dugi ka ayeuna teu tepang deui sareng tilas rencangan. Cik Odoy nyaritakeun perkara pangalamanana. Geus kitu Odoy pok deui bari ngareret ka maoneng jeung ka Nyimimi nu keur merhatikeun kana omongan Odoy. Aih, muhun ibu Nyimas kumaha kinten-kinten emang bari ngarerem pipayun ka widian kitu bios lah bari ngarengkol we di bangku awi sun. Kumaha ieu we si Ujang lah ibu mah. Cik maoneng kalah nunduhkeun ka sagara. Tina naon rek ngarep gaulah di luar kajian di dieu di dapur atawa di jero jeung kuring tema sagara nitah di jero sotenan lain karunya-karunya teuing bisi tiriseun ngan curiga ingis eta jelema ngejat kalawan ngalampahkeun kajahatan. Da nya kitu tadi ge paribasa leuwih jero bisa diteuleuman sedeng hate jelema sanajan deet teu bisa kakobet. Nu hartina basa atawa carita bisa diruku reka tapi kanyataan walau alam akur jeung caritaan. Sok ditu ngobrolan di jero pokna deui bari ngorejat nangtung ari maoneng jeung Nyimimin ting haruleng malah silih reret. Ibu punten atuh abdi bade ngalih ka lebet. Cik Odoy bebeja heula kalawan maoneng ngajawab ku unggeuk. Koloyong Odoy ka jero ge diuk dina samak. Ari sagara ka dapur deui kasampak maoneng jeung Nyimimin keur ting jarentul keneh. Usai nama gerakulem itu jalaran wengi kene sareng bilih puyeng oge nyai gerakulem nyai cek sagara ngadonita sare ka pribumi. Keheula Kang ari Akang kunaon saperos anu teu ngartos wae nya. Nyimimin beda semu siga nu keuheul. Saperos anu teu ngartos kumaha nyai. Sagara ngareret ka maoneng
Mohon wantun-wantun miwarang ngararebek di kalebet kajalmi anu nambe tepang. Barisak itu karucelna pun pade miwarang atanapi ngawagel oge pun biang atanapi abdi sanes akan sedang pangangkan anjina tilas rencangan jalmi jahat kari-kari ku akan di piwarang di lebet. Nyimimina si ganu ambek kasagara memang lamun dipikir kadinya nama asagara aya oge salahna sabab manehna teh dihenteu-henteu ge kasebut semah anyar pinangih samodel odoy ngan ari sagara nyemahna ti beurang keneh diwuwuh tasa nunukeun anu katelah gandrung jeung pada baturna duaan. Punten ibu oge nyai kantenan upami numutkeun hak mah kangge abdi di dieu oge akang teu kinten lepatna kasebat tamu tos kumawantun ngangken jalmi salangkung kalebet sakedah nama nu kagungan hak miwarang atanapi ngawagel teh tuang ibu atanapi nyai mung naon margina ku akang dipiwarang di lebet henteu dipiwarang di luar emutan akang upami anjeunna aya di luar sok inggih sebenget nying hareup ati mungkir atanapi sangem paripaos teh mah ngabudi ucing sahanu terang ibu sareng nyai kitu deui akang kapulesan monok heug anjeunna midamel kalakuan awon ngabongkar warung lajeng barang canak dugi ka anjeunna kabur. Panginten tuang ibu karugelan akang katempuhan ari aya di lebetna bari ku akang katingali dina midamel awona papiraku ku akang teu ditindak sajabi ti kitu hoyong terang dugi ka mana kajujuran eta jalmi. Tembal sagara bari ngareret ka maoneng anu gawena nyerangkeun we ka jero siga curiga inggis odoy asup ka kamar kalawan sagara pokna deui tak kitu maksud akang teh nyai kumaha kahartos henteu. Duka upami kitu mah kang kadenya bilih kabongohan nyimimin geus kitu mah kakara-kar jero terus kebat ngampih ka kamarna kitu deui mah oneng indungna ka kamar sewang-sewangan sagara mah maturan odoy. Duga dinya mah geura ngalempeng gencang keng bisi geus tunduh ceuk sagara teu hararese odoy ngagoloyoh ngedeng teu dianggelan-anggelan acan aya ge angel sasi kirek dipake ku sagara akhirna mah sagara ngadon ngajejentul sorangan nepi ka dur budug subuh atuh teu saresa kerjep-kerjep acan sabab curiga inggis odoy ngalampahkeun jahat. Waktuna sagara reka tampian ngageungkeul la odoy sanggeus nyaring tuluy diajakan ka tampian kalawan teu hararese nuturkeun sagara sedang nyimimin geus mirun seuneuna heur cai teu sakumaha lila maoneng hudang tuluy ka dapur rek nyeupana karihan jeung nyeupankeun isrudeun geus nyeupan mah kencling maoneng init ka tampian sorangan ongkoh geus rai-rayan caang atuh sagara jeung odoy ka dalapur ngadon saliduru sabab karasa tiris kawantu patempatan nampeu ka gunung tiris namni asa tembus kana tulang tonggong. Nangi amparan atuh Kang ceuk nyimimin bari ngareret ka odoy menipu purungkutan tiriseun sawios nyai da bersih palupuhna ge dupi ibu angkat ka mana ka jaman nuhun tema nyimimin bari nyician cai ente kakara cura dua cangkir tuluy ngurut gula kawung di wadahan kana piring seng kalawan disuguhkeun bari pokna Kang bilih bade ngahanetan patuangan meta ieu gula kawung sareng kenging ieu kenging ngurut sareng cai ente pahit. Aduh ya para mitra PN atuh gula kawung jeung teh pahit sugan hatur nuhun nyai sok mangatuh nyai teh ceuk sagara bari nginum cai teh nyuruput tuluy ngadahar gula kawung ari ceuk odoy pokna teh aduh meni sae kieu gula kawung teh nyai aduh upami sareng bubuy sampeu mah puguh edun minten aduna heug sampeuna sampeu manehot nu muyutuk teh asun. Mohon pami ayama sampeu naman tema nyimimin bari ngangkat seupan isrud tuluy dileakeun dina nyiru rek dikeureutan atuh ngadaguan heula sinarada tiis. Cing Mang Odoy caritakeun perkara nu kaalaman ku Mang Odoy tina alatan ngejati babaturan teh kumaha cing sabab peuting mah sateu pararuguh atuh kahartina ge ongkoh Mang Odoy nyaritakeun bari teu pati tenang kadorong ku rasa lapar deui. Ayeuna mah kapan geus tenang cing sok kumaha ceuk sagara nitah ngajelaskeun sakumaha nu kaalaman ku odoy waktu ngahiji jeung babaturanana tina perkara mahala saurang lalaki jeung saurang awewe ngaso heula para wargi ngaso heula ngaso.
para mitra anu mulia, sagara sakumaha nu kauninga nitah ngajelaskeun deui sakumaha nu kaalaman ku Odoy waktu ngahiji jeung babaturanna tina perkara mahala saurang lalaki jeung saurang awewe. Nya latana mah kieu we Asep. Ku teu satuju nyeun katelengesan we kadua jalmi jeung pamajikanana. Muaran salakina heula. Ari latana mah pingpinan mang teu mikahayang saurang budak parawan katelah Nyi Sari Kaya. Anakna ngaran Pak Sukri ari inungna katelah maune. Padahal nu dipahala teh beunang disebutkeun baraya keneh pimpinan mang teteh. Ari pang dipahala kunaon? Dume eta nu dipikahayang ku pimpinan mang katelah Nyi Sari Kaya kawin karu sejen. Teu daek ngabejaan ka pimpinan mang. Jadi lamun kitu teh mah ngabarerang kitu tah. Teu kungsi dua poe pamajikanana katelah Nyi Asnia. Emang kapangi di setengah jalan mitina mah disariksa nepi ka maotna. Mangkaning boga anak leutik kira umur sataun. Sanggeus inungna maot mah terus anakna dibalangkeun ti luhur gawir ku baturan mang. Tadina mah rek mitah mang ngan mang kaburu ngejat tarita teh. Nya anu mangi we ka kajeman sabada pimpinan mang. Kawasna sartu siji ge biheung aya atuh. Tong boroning aya masalah kitu sakalina anak buah aya kasalahan ge. Namunnya menigis ambak nanti wah menitah sirik narek nerai bulan weh atu tewoleh tatam piling sahau kadua gaplok telin bobodohan atu babaling ulit bawang dunungan mangharita kenariku perkara nyiksa tului maihan mah gus dewasa mah eta mah nupi kaluas nitah ngalungkin orok kabubaturan mah tak itu alatan mah ngejati sarakan teh Asep siun jadi kebawa dosa weh mang teh aduh katingaliku panon batin kacipta eta orok dibalangkeun ti luhur gawir sakitu nang tawingna moal teu raje temenan ulah-ulah ancur sirah nagih merdingang kana batu cek Odoy si horeng bae manehna teh urut anak buah Sujahi nu sok dilani si Dodol ari sagara sajeroning keur ngabandungan caritaan si Odoy alias si Dodol ngahuleng sedeng ngagrentes kieu di barung ku jajantung ratu tutungulan. Astagfirullahaladzim, Gusti Nu Maha Agung. Buah-buah orok nu dibalangkeun ti luhur gawir karawan disanggap ku Eyang Jayagiri teh diri aing. Sabab nurutkeun katerangan ti Eyang Jayagiri aing keur leutik. Aya nu ngalungkeun ti luhur gawir ku saurang lalaki. Ngan Eyang Jayagiri teu apaleun ka jalmana. Aina aya katerangan kitu ti Mang Odoy kalawan inung bapana eta budak dibalangkeun ti luhur gawir teh diparaehan. Lamun nya teh amay teu dipaehan ku pimpinan Mang Odoy inung bapa aing nya geus leuwih ti biadab we manusia teh wajib ku aing dibalesna hitung-hitung aing nebus getih nu jadi inung bapa rasakeun sia setan kaparat iblis kurang ajar temenan manusia teh ta rasakeun sia hutang pati bayar pati hutang uyah bayar uyah ngan kudu kumaha akana sangkan aing mangih katerangan leuwih jelas. Muhartina aya pangakuan tinu kableg kalakuanana dari Mang Odoy maukul bisa nyaritakeun perkara pimpinanana kitu sedang ti jenis nama apan can ngadenge ta aya si akal nama ayeuna Mang Odoy ku aing moal beunang ngejat samalah kudu bisa nuduhkeun padumukan urut pimpinanana di mana aing geus tepung rek pura-pura milu ngahiji jeung pimpinan Mang Odoy. Sugan we urut pimpinan Mang Odoy diparengkeun dodonging ka aing tina perkara nu dikaniaya jeung malangkeun orok ngan kada pasti waktuna panjang sabab mermanakeun itu iteh teu gampang komo ima urusan jeung Rajapati paek kira tunggu-tunggu waktuna si iblis dinasti aing bakal ngayakeun balitungan tadi gaya basa hutang uyah bayar uyah hutang pati bayar pati kabeh balan-balanna ku aing ditumpes sia geuleuh ku aing. Kitu gerentes hate sagara beungeut ngadak-ngadak semu geuneuk lir beusi atah beuleum untuk kekerot samalah sagara siga teu sadar make meupeuh-meupeuhkeun peureup kana palupuh meni gugu jeragan atuh Nyi Mimi nu keureun ngabuleud-buleud isru deh ngareret kalawananya. Ari akang kunaon ngadon meupeuhan palupuh dui ka balas terang nu diisi ku kalapa keng marud ancul-anculan Kang. Kumaha lamun tamplok atawa seeng tiguling? Nyi Mimin ngageunggeureuhkeun bari seuri. Atuh sagara curing hak si garewa. Astagfirullahalazim. Sagara istighfar. Eta panginten Asep emut wengi Dimas. Muhun bade meupeuh mang sumpami nyawang meupeuhna mah aduh
Wis kasawang we meureun mang teu lah. Teu ngegejret mah eta. Cek odoy. Mairan bari suraseuri kalawan pokna. Duh. Ngan hadena we mang kaburu rangah ngangkat tangan. Lamun teu kitu mah aduh kawasna mah ngajolor we digempur peuleup si Asep. Mang kering peucing mang keur setengah kalaparan, pemik kalaparan teh mah. Sedeng peupeuhan anu anom teh berbobot. Jadi pandangan si Asep mah dibabalingbingan kitu. Lamun ngagejrot kana cukang irung teh mah wah, moal teu tempak temenan nya Asepnya. Cik Mang Odoy ditungtungan ku seuringa hehe. Taina kuring rek nanya ka Mang Odoy. Ari Mang Odoy tas ti dieu rek ka mana deui nu dituju? Narek terus ngejahat, narek balik deui ka sarakan tadi. Sagara kakara nyarita tumanya ka mamadegan Mang Odoy. Ari Mang balik deui ka sarakan tadi moah keheulanan Asep. Atuh sarua we jeung rek nyarengkeun ti korogorokeun ka urang ditu. Babakuna mah ka urut pimpinan Mang Kangaran Sujahi. Suka keneh pae dirogahala ku satoleuweung Mang mah tibatan kudu balik deui ka sarakan mekitu. Jadi tujuan Mang Odoy rek ka mana tuh? Nyalamun Asep rido mah kalawan aya sih piwelasna ka Mang. Ah rek nuturkeun Asep we sebab Mang mah lain bohongan ye. Teu sanak teu kadang sun. Estu subung ku dulur marat ku baraya cukleuk leuweung cukleuk lamping jauh ka sintung kalapa. Geus puguh marat ku hartabana mah. Ah, teu mamana teu boga hartabana ceuk paribasana ge. Teu boga jarum potong-potong acan. Bener rek nuturkeun kuring. Wah harita sagara neuteup seukeut. Oge nyimimin mah jongjon barang gawe. Para wargi anu mulia ngasoheula. Ngasoheula ngaso. Ditanya ku sagara Mang Odoy harita ngajawab. Aduh, nyaan rek nuturkeun we Mang Asep. Tos kitu mah lah. Asep rido dituturkeun ka kumang geuning ditana. Temal Odoy bener-bener rek ngahiji jeung sagara. Heug, ku kuring dibawa ari bener-bener Mang Odoy rek nuturkeun kuring mah. Kalawan rek saterusna ngaku baraya kalawan urang sapapait sama manis. Sabab kuringe lamun hade dicaritakeun mah sarua jeung Mang Odoy. Teu sanak teu kadang hirup nungelis nungul pinang. Lain babasaan. Da lamun kuring ngaboga sanak baraya mah moal nya ngalaman kieu parak-aprakan. Bari teu puguh nu dijungjung. Ngan kuring sumabana ti tempat anu ngukku teh lain ngejat lain rek nyar gawe rek milampah kajahatan. Tapi rek ruh nu jadi indung bapa hanya ka teu nyaho dirupa-rupana acan. Kitu deui walahu alam saha. Odoy teu puguh-puguh ngadon seuri sorangan. Nyimimin keur barang gawe ngareret. Kunaon Mang Odoy make jeung teu hideung kos teu hideung ngadon seuri sorangan. Sagara kerung kalawan neuteup. Atuh da saha nu teu hayang seuri ceuk Asep yeuh. Rek maluruh nu jadi indung bapa bari teu nyaho kana rupa-rupana acan. Samalah kana ngaranna ge waluhu alam. Rek maluruh kumaha teu nyaho kana rupa-rupana acan. Asep dina dinanyakeun ka batur ge kalawan ku batur ditanyakeun. Saha ngaranna da moal bisa nerangkeun meureun. Ana heug ceuk Asep kanu-kanu nanya. Duka teuing saha ngaranna mah. Meureun diseungseurikeun temenan ku batur. Temal Mang Odoy seuri deui. Bener ari ku kitu teh mah tapi saha nu nyaho isuk ning geto. Kuring menang gamaran atawa aya ilapat ti karuhun ngabejakeun perkara ngaran indung bapa kuring jeung padumukanana. Ceuk sagara harita mah teu daek nerangkeun perkara dirina aya nu malangkeun ti luhur gawir kalawan ditampanan ku Eyang Jayagiri. Kitu de Odoy rek dititah nuduhkeun panganyrekanana Sujahi sabab ceuk pikirna sagara lamun dicaritakeun harita bisi Odoy teu daekeun atawa ngejat. Ngan di mana geus unur ti imah nu boga warung kakara rek can dicaritakeun di mana Odoy teu daek nuduhkeun panganyerkanana Sujahi kana pasti rek disiksana. Eta iraha Asep maluruh jadi indung bapa teh? Odoy ngareret kalawan itu. Ayeuna we Mang. Samalah mah niatna ge ti kamari sabada tas ngopi di dieu rek terus kebat. Ngan si Nyai nyare kalawan menta dibaturan sabab ngarasakeun cenah dumeh di dieu keur warit loba paling. Jadi naha lamun kuring terus init kamari teu ngararep heula di dieu kana pasti moal tepung jeung Mang Odoy. Atuh ayeuna ka Nyai akang teh bade pamit we kalayan ulah kirang-kirang nya ngahapunten ku akang direrepot di heuheurinan. Sajabi ti kitu teu hilap ngahaturkeun nuhun kana kasayan ti Nyai kalih ti tuang ibu. Mugi-mugi kasaya Nyai kalih tuang ibu nutos dilimpahkeun ka akang kenging imbalan magfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Kalayan aya dina kawilujengan. Atuh salamina
aya dina kasalametan. Insya Allah manawi pada-pada aya dina kawilujengan, diwuwuh paranyang Yuswa ira-ira akan kadideui. Cek sagara satuluyna pamitan, rek neruskeun deui permaksudan maluruh anu jadi indung bapa. Karena akang bade angkat deui kitu, nyimimin misi ganu ngajenghok, si ganu embung ditinggalkeun. Leres Nyai akang bade ayeuna tumali kitu nadapi dua anak weti Nyai. Mudah-mudahan akang aya dina kasalametan kalayan tiasa patepang deui. Atuh Nyai kali tuang ibu sadikantuna ku akang aya dina kawilujengan. Tema sagara. Panyantan abdi mah moal engal-engalan akad, Kang. Padahal kieu tuh dua tilu dinten, Kang, di dieu. Cek Mimin tetela embung ditinggalkeun. Da eta hate leutikna maka tarik ku sagara dumeh jajak katur kasep. Kumaha atuh Nyai jalarantos diniatan ti tadi keneh? Peminyapkeun kapanasaran teh bade nyiapkeun kapanasaran. Kaleresan ayeuna gaduh rencang ieu Mang Odoy. Kitu urang martosan heula pun biangnya, Kang nya. Mimin ngorejat trek ngabejaan maoneng indungna nukeur meres-meres dagangan di warung. Bari harita teh sagara nyarita. Bari punten Nyai pangnyanakeun awi sareng peso nu disimpen di kamar teh Nyai. Cek sagara bari nuturkeun ka jero. Song Mimin mikeun awi cagak jeung keris leutik kalawan awi cagak disolenangkeun. Kitu deui keris nu disebut keris Taji Malela paparin Eyang Jayagiri. Tekung silila maoneng norojol sarta nyarita. Nalaras ujang sanggup si Nyai bari angkat deui ayeuna cenah. Pokna bari ngareret ka Odoy norojol ti dapur. Leres ibu bade mios deui hoyong unur katingali punuk atuh dongkap katingali taar. Tumali kitu ibu hapunten ka abdi wireh parantos direrepot sagala rupina ku abdi. Kalain ngahaturkeun nuhun kana kasayan ti ibu kali tuang putra. Anu mudah-mudahan kasayan ibu kenging imbalan ti Allah Subhanahu wa taala langkung tinu dilimpahkeun ka abdi. Sajabis kitu mugi-mugi ibu sareng tuang putra sadikantuna ku abdi aya dina kawilujengan. Ditebihkeun tina sagarupi kamusibatan. Kantenan upami abdi teu aya maksad bade maluruh sepuh marupina. Moal ka mana-mana bade teras we di dieu ngiring sadamel-damel. Tema sagara dina cumaritana ngagalindeng. Atuh kitu deui Odoy sarua menta dihampura kalawan nganuhunkeun ka pribumi. Sami-sami ibu ge kedah dihapunten ku Ujang menitu tiasa dihormat pisan. Da kumaha atuh kaayaan di ibu mah sakieu buktosna ku Ujang ge painten parantos ka Uninga? Kedah kumaha ibu sawangsuna abdi ngadon kengar repot ka sadayana. Sina taruang heula atuh Nyai, sareng naon atuh lah rencangna teh sareng naon aya we atuh? Moalna da ibu abdi ge, ieu we Mang Odoy, sagara teu daek dahar sabab manehna mah geus aya welasna taun tara dahar sang. Atuh Odoy sorangan hari teteh ngalimed dahar heula di dapur meunang mangalaskeun Nyimimin bari harita. Nyimimin mungkus isrud sampe jeung gorengan oncom lima siki. Ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso entengnya sagara mah hirup teh. Cukup ku isrud sampe para wargi sadaya aduh nyaan enteng ye mangga ngaso heula ngaso. Para wargi kaum dangu, sakumaha nu kauninga Nyimimin harita teh mungkus isrude sampe jeung goreng oncom lima siki. Ya tu canak Kang atuh lumayan Kang ngaleut di jalan bilih lapar. Nyimimin ngasongkeun bungkusan. Ah, sebios atuh Nyai mending ngarepotkeun deuingnya. Henteu teh ngarepotkeun atuh lumayan Kang di jalan. Canak kadinya Ujang dabongan di pasihan tuang ge tara dituang Ujang makana sangu teh geuninganan. Atur nuhun atuh ibu. Sabangsuna Ujang ke sekedap di atunya. Aya nu bae ke sekedap itu aya nu barangkaleuh. Temal mah oneng ka warung deui teu kungsi 10 menit Odoy daharna geus rengse. Malah geus nyampeurkeun ka tengah imah bareng jeung norojona Nyimimin mawa baju kampret hideung geus radarnya. Palebah tak-takna jeung calana sontog urut bapana Nyimimin almarhum. Nu tinggaleun teu kungsi dihajatkeun sarta song baju kampret jeung calana sontog dibikeun ka Odoy. Aduh puguh Odoy kacida atoheunana sabab baju jeung calana nu keur dipake sakitu ruksakna harita keneh gancang disalin. Aduh hatur nuhun Nyai ditampil hayir batin ku Mamang Teh Ucu. Ceuk Odoy
Bari calana jeung baju kumanehna dibuntelkeun rek dipiceun sabab geus rarawek jeung kuleuh kalawan pokna deui bari ngareret ka sagara. Teu geureuy ayeuna, Sep. Ayeuna wae meung peungcan panas mah, Nyai Mangatu dikantun ku akangnya. Kalian sami-sami urang siliduakeun. Sagara pamitan ka Nyi Mimin. Atuh para mitra Nyi Mimin budina ku ayeuna mah rada alun. Mangakang lujeng angkatnya mung omat iraha-iraha ulah teu ka dieu nya. Insyaallah Nyai manawi panjang umur. Tema sagara terus kahareup rek bebeja heula ka Maoneng. Bari dituturkeun ku Nyi Mimin. Ma, bade unyuk permios, Ma. Mangga Ujang sing salamet di jalanannya. Kalawan sing tiasa patepang deui sareng emak kali si Nyai. Cek Maoneng bari patarima dampaleung. Sami-sami, Ma. Tema sagara geus kitu mah ngaleos. Sedengkeun para wargi Nyi Mimin sajeroni ngajajapkeun paneuteupna mah hatena ngahelas. Di barung kuci mata nyalangkrung komo lamun Nyi Mimin tepungna jeung sagara geus aya mingguna atawa aya bulana ulah-ulah bisa nyangceurikeun ulah-ulah nuturkeun cacakan tepung ka karasa poe geus sakitu ngarasa tibelatna. Waktosna seep.